لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Faslon ari ieu eta hiji pasal. Al-arkanu ari pirang-pirang rukun. Maksud nama rukun salat. Al-arkanu ari pirang-pirang rukun salat. Nu sabaraha rukun salat teh ayat 17 dia. Allati talzamu anu wajib fiha dina itu arkan, dina itu allati. Fiha dina itu allati naon at-tumanina eta arbaatun opat. Rukun-rukun yang di dalamnya wajib ada tumaninah itu ada 4. Ar-ruku' tegasna kahiji ruku' wal i'tidalu sareng i'tidal. Was-sujudu sareng sujud. Wal julusu sareng diuk baina sajdataini antara dua sujud. Wal julusu sareng diuk baina sajdataini antara dua sujud. Naon atuh tumanina teh? At-tumanina tu ari tumanina hiya ari itu tumanina eta sukunun cicing. Sukun teh cicing teu bergerak namina sukun. Lamun cicing teu ngomong namina sukut. Ya, lamun cicing karena adab, nya teu ngomong teh karena adab namina sumet. Sumtun. Nah, sumtun teh teu loba ngomong eta mah kalem jelema teh, sumtun. Menjaga omongan, ya. Makanya kana Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan au liyasmut. Liyasmut ya. Teu loba ngomong gitu, diamnya gitu. Sukut juga sama diam, tapi diamnya apakah diam di titah? Uskut, diam gitu. Ari sumut memang karakterna gitu. Sukut namina, lamun teu bergerak namina sukun. Cicing gitu. Usak-usik we uskun gitu. Ngajedog gorengnya bahasa ini cicing. Uskun teh. Sukunun cicing ba'da harokatin setelah bergerak. Bihaisu yasakiru kalawan sakirana tetap naon kullu uzwin setiap anggota. Bihaisu yasakiru kalawan sakirana tetap naon kullu uzwin setiap anggota, maka mahallahu dina tempatna itu kullu uzwin. Mahallahu dina tempatna itu kullu uzwin. Biqadri subhanallah kalawan saukuran maca subhanallah. Biqadri subhanallah kalawan saukuran maca subhanallah. Baik, setelahnya kemarin kita telah selesai membahas tentang tempat-tempat yang disunahkan untuk jeda sejenak di dalam sholat. Kemarin disebutkan ada 6 tempat di mana sunnah untuk jeda antara dua amaliyah sholat. Jeda tersebut terdapat pada 6 tempat dan minimalnya adalah seukuran membaca subhanallah sakitu lamina jedana sakitu. Kecuali pada satu tempat, yaitu antara amin dan baca surat. Nah, adapun bacaan amin dan surat bagi imam yang dalam sholat jahriyah, sholat anu dibaca lantang, lamanya sunatnya adalah seukuran makmum baca al-fatihah. Sehingga ketika amin, imam tuh langsung baca surat, tapi eureun heula si makmum maca Fatihah. Sakirana geus beres si makmum maca Fatihah, imam melanjutkan maca surat, si makmum ngadangukeun bacaana si imam. Nah, apa yang dibaca ketika imam diam tadi mendengar bacaan si makmum? Bacanya apakah baca Al-Qur'an pelan atau baca doa? Yang afdol adalah baca Quran.
Nah, 6 tempat itu yang pertama apa? Yaitu antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Allahu akbar. Rep heula sakitu. Nah, namina jeda saktah teh eureun. Eureun. Ya. Tong kieu Allahu akbar. Allahu akbar teh eureun. Boleh nyata naon ngan sunah nama aya jeda Allahu akbar, Allahu akbar kabira, atau inni wajahtu atau wajahtu wajhiya. Lalu anu kadua adalah antara doa iftitah sareng ta'awuz. Hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Areuneulah lanjut kana maca ta'awuz. A'udzubillah. Nu katilu antara ta'awuz sareng baca Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sunat. Anu kaopat antara Fatihah, akhir Fatihah sareng amin waladdallin. Amin. Lalu anu kalima antara amin sareng surat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu terakhir antara surat dan ruku. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar ta'rinlah sakitu. Namina jeda di dalam salat. 6 tempat sunat semuanya. Selanjutnya kita akan membahas tentang rukun-rukun yang wajib ada tumaninah di dalamnya. Ya, pada pertemuan sebelumnya telah dibahas bahwasanya rukun salat itu semuanya ada 17 dalam kitab Safinah. Ya, yang 17 itu adalah dengan memisahkan tumaninah sebagai rukun yang tersendiri, sehingga tumaninah teh aya 4. Ya, 4. Nah, sehingga jadilah 17. Nah, menurut pendapat anu mu'tamad kan dibahas di awal bahwasanya rukun salat itu adalah 13 dengan menjadikan tumaninah bagian dari rukun salat yang lain. 4 rukun tadi, sehingga 13 tadi nasapina mah tumaninah teh dipisah sehingga jadi 17. Nah, ada 4 rukun yang wajib ada tumaninah. Yang pertama adalah terdapat pada ruku. Yang kedua terdapat pada i'tidal. Yang ketiga terdapat pada sujud, dan yang keempat terdapat pada duduk antara dua sujud. Naon tumaninah teh? Tumaninah adalah diam sejenak, setelahnya bergerak, sekiranya setiap anggota tubuh tetap pada kondisi semula, lamanya seukuran membaca subhanallah. Contoh pas ruku, Allahu akbar. Nah, diam teh nu wajib tumaninahna. Adapun maca tasbih dina ruku hukumna adalah sunat. Nu wajib diam nanggo Allahu akbar. Balem getana naon? Da sunat maca tasbih, sunat tasbih. Allahu akbar. Gitu. Ya. Diam. Tumaninah na wajib, baca tasbihna sunat. Misalnya maca tasbih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal. Pertama. Yang kedua, tumaninah yang wajib itu terdapat pada i'tidal. Non i'tidal teh hudang dina ruku. Allah sami Allahu liman hamidah. Nah, areun heula. Berapa lama tadi? Seukuran maca subhanallah. Lalu yang ketiga adalah duduk antara sujud. Allahu akbar. Sujud. Ren gitu. Balam tenan naon. Sunnah maca tasbih. Dan wajib tumaninahna. Lalu yang keempat duduk antara dua sujud. Allahu akbar. Duduk. Tong sampai ke ruku langsung udah. I'tidal langsung sujud langsung diuk. Itu ayat tumaninah. Lamun ayat tumaninah maka menggugurkan salah satu rukun salat. Lamun menggugurkan rukun berarti teu sah salat. Nah, gitu. Tekan kedah ayat tumaninah. Nu wajib ayat tumaninah dina salat ada pada 4 tempat. 1 ruku, 2 i'tidal, 3 sujud, 4 diuk antara 2 sujud. Lamanya berapa lama? Seukuran maca subhanallah. Paslun ari ieu eta hiji pasal.
Faslun ari ieu eta hiji pasal asbabu sujudis sahwi ari pirang-pirang sebab sujud sahwi. Dina prak-prakan salat teh aya anu disebut sebagai sujud sahwi. Sujud sahwi teh di luar rukun, di luar sujud anu rukun. Da sujud dina salat teh aya tilu teh. Kahiji sujud anu jadi rukun. Nu kadua sujud sahwi eta sunat. Ari sujud mah rukun, sujud sahwi sunat. Lalu aya sujud tilawah. Lamun dina maca dina salat orang maca ayat sajdah, maka sunat sujud tilawah. Nah, ayeuna ngabahas sujud sahwi heula. Asbabus sujudi sahwi ari pirang-pirang sebab sujud sahwi eta arbaatun opat. Sebab-sebab yang mendorong disunahkannya sujud sahwi. Sunah ya. Sunah, tidak wajib, sunah. Henteu ge teu nanaon. 4 tempat yang mendorong disunahkannya sujud sahwi itu 4. Arbaatun eta 4. Al-awwalu ari anu kahijina eta tarku ba'din, ninggalkeun sebahagian min abadi sholati tina pirang-pirang sunat abad salat. Eta tarku ba'din, ninggalkeun sebagian min abadi sholati dari sunah tina pirang-pirang sunah abad. Sunah abad teh kamari sabaraha? Aya tuh 7. Tadi baca tah nu 7 teh dilakukan, maka sunah sujud sahwi. Misalkan henteu kunut atau henteu tasyahud awal, maka sunah sujud sahwi. Au ba'dil ba'di, atau sebagian tina sebagian. Au ba'dil ba'di, atau sebagian tina sunah abad. Au ba'dil ba'di, atau sebagian tina sunah abad. Henteu ada ditinggalkeun sadayana mah, tapi ninggalkeun sebahagianana. Misalkan kunut nama, tapi henteu maca sebahagian kalimat, maka sunat oge sujud sahwi. Misalkan kudu nama kan Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afaitah. Kalewat wa afini teh ya. Kunut nama kan aya kalimat anu kalewat wa afini, misalkan sakitu, maka sunah oge sujud sahwi. Asani ari anu kaduana eta fi'lu ma migawe perkara. Eta fi'lu ma migawe perkara yubdilu anu ngabatalkeun naon amduhu yang ngahajana itu fi'lu ma. Ngahajana itu fi'lu ma. Wala yubdilu sareng henteu ngabatalkeun naon sahuhu pohona itu ma. Naon sahuhu pohona itu ma idza fa'alahu di mana-mana migawe itu si jalma. Idza fa'alahu di mana-mana migawe itu si jalma kana ma nasian bari poho. Nu kadua migawe perkara lamun ngahaja batal, lamun pohon teu batal, lamun dilakukeunana dina kaayaan poho. Anu katilu asalisu ari anu katiluna eta naklu ruknin kauliin mindahkeun rukun kauli. Asalisu ari anu katiluna eta naklu ruknin kauliin mindahkeun rukun kauli, seperti Fatihah atau tasyahud akhir ila ghairi mahalihi kasalian tempatna itu rukun kauli. Ila ghairi mahallihi ka selain tempatna itu rukun kauli. Kudu nama Fatihah teh pas nangtung dibaca pas diuk, atau tasyahud akhir kudu nama pas diuk pas nangtung teh malah maca tasyahud, ya kan, mindahkeun rukun kauli di selain tempatna. Aya nu kitu aya. Kadang sok ngahulang kudu maca Fatihah malah at-tahiyat eta pas nangtung maca at-tahiyatu kan gitu. Nah itu nanti sunah sujud sahwi. Arabiu arianu kaobatna eta iko uruknin nibakeun rukun. Eta iko uruknin nibakeun rukun. Piliin anu bangsa fi'li. Rukun fi'li teh rukun anu bangsa pagawean, seperti sujud, ruku, ya, i'tidal, duduk antara dua sujud, ya, duduk tasyahud akhir, itu kan rukun fi'li. Ma'ahtimali ziyadati serta kemungkinan leuwih. Ma'ahtimali ziyadati serta kemungkinan leuwih.
ngagawe rukun fi'li bari aya kemungkinan leuwih eta oge sunat sujud sahwi. Terusna pasal selanjutnya ngebahas tentang sebab-sebab disunahkannya sujud sahwi. Tadi sujud sahwi teh hukumna adalah sunat teu wajib, sehingga lamun sunat henteu ge henteu matak salatna henteu sah. Ya, hanya saja sebagai pelengkap, sebagai penutup ketika terjadi kekurangan di dalam salat, ya, di dalam salat. Sehingga sujud sahwi itu tadi adalah adanya kekurangan yang terdapat dalam sholat sehingga ditambal dengan itu, baik karena lupa ataupun sengaja. Ya, di antara yang disunahkan sujud sahwi adalah ketika meninggalkan sunat abad. Nah, itu juga termasuk. Nah, sehingga di sini ada 4 tempat di mana ya ketika terjadi 4 tempat ini, 4 sebab ini, maka sunat sujud sahwi. Oh, sunat, tidak wajib, sunat sujud sahwi. Anu kahiji naon? Anu kahiji adalah meninggalkan sunat abad atau sebagian tina sunat abad. Sunat abad ayat 7, lamun dirinci ayat 20. Anu 7 teh kahiji naon tah? Dina kunutnya, kahiji kunut. 2 nangtung dina kunut. Nu katilu maca sholawat ka nabi, keluarga, sahabat dina kunut. Eta sunat abad dina kunut. Nu kadua nu kaopat berarti maca tasyahud awal, diuk tasyahud awal, maca sholawat ka nabi dina tasyahud awal, maca sholawat ka keluarga nabi dina tasyahud akhir. 7 dah. Lamun nu 7 eta henteu dibaca, maka sunat sujud sahwi dan ninggalkeun sunat abad. Henteu kunut misalkan, atau henteu tasyahud awal misalkan langsung nangtung, maka sunat sujud sahwi diganti ngahaja ataupun poho, ngahaja ataupun poho sunat sujud sahwi. Henteu cenah ninggalkeun sadayana mah nu 7 teh henteu ngan sebahagianana, misalkan ninggalkeun beberapa kalimat. Contohna misalkan kuduna mah tadi teh Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani, ari pas wa afini teh kalewat. Allahumma hdini fiman hadait langsung wa tawallani gitu. Anu kalewat, maka eta ge sunat sujud sahwi. Jadi nu kahiji naon tah? Ninggalkeun salah satu sunat abad salat atau ninggalkeun sebahagian tina salah satu sunat abad salat. Anu kahiji. Anu kadua, fi'lu ma yubdilu amduhu wa la yubdilu sawuhu idza fa'alahu nasiyan. Ngalakukeun anu lamun ngahaja batal, lamun pohon teu batal, lamun dikerjakeun teh karena poho. Contohna naon tah? Lamun ngahaja batal, poho teu batal, makan sedikit, dahar saeutik atau ngomong sedikit. Makan dina salat hukumna tafsil kahiji, lamun poho saeutik teu batal, poho loba batal eta mah. Da teu kaharti lamun salat dahar beak sapiring kan teu kaharti. Ya, teu kaharti. Sehingga lamun dahar loba meskipun poho dina salatnya batal. Dahar ngahaja saeutik loba batal. Tah, ayeuna lamun poho saeutik poho, lamun saeutik ngahaja batal teu? Batal. Lamun saeutik poho teu batal. Tah poho malah menelan misalkan sisa makanan anu aya dina mulut, maka sunat sujud sahwi itu melakukan sesuatu anu lamun ngahaja mah batal, lamun poho teu batal. Ngalakukeun teh karena poho, seperti makan sedikit. Itu nanti sunnah sujud sahwi. Di akhir anu katilu adalah mindahkeun rukun qauli karena selain tempatna, seperti ari rukun qauli teh aya 5 nya. Kahiji naon teh? Takbiratul ihram. Nu kadua maca Fatihah. Nu katilu tasyahud akhir. Awal mah kan sunat abad. Anu kaopat maca sholawat ka nabi dina tasyahud
akhir. Anu kalima salam. Nu pertama nu kahiji. Tah eta 5 rukun qauli. Tah rukun qauli teh malah dipindah dina selain tepan kecuali takbir sareng salam. Aya takbir jeung salam mun ngahaja nya batal eta mah. Mun takbir pas dieu kan gitu. Atau salam pas nangdung eta mah batal. Ieu mah lamun naon tadi? Maca Fatihah dina selain tempatna. Naik ngahaja naik poho teu batal. Ngan sunnah sujud sahwi. Contohna naon teh? Contohna misalkan kuduna mah pas nangdung teh maca Fatihah malah maca at-tahiyatul mubarakat bari ngalamun teh. Nah malah masih hidajal kuduna mah amin malah masih hidajal ya. Atau misalkan pas tasyahud ngalamun malah maca Fatihah waladdallin ingat-ingat nah maca amin udah ya malah gitu kan. Itu mun malaung kadang kos gitu. Maka di akhir sunnah sujud sahwi. Anu kaopat adalah mengerjakan rukun fi'li serta aya kemungkinan leuwih. Contohna kumaha? Ketika ragu-ragu dalam jumlah rakaat salat. Misalkan ge, ieu teh karek 3 atau geus 4. Lamun salat lohor, asar atau isya. 3 atau 4, maka pilihlah yang yakin. Anu yakin adalah anu pangsaeutikna. Berarti lamun 3 atau 4 mana nu yakin? 3. Berarti nambahan di hiji tah. Meskipun kenyataan nama mungkin we eta teh geus 4, tapi orang malah memilih anu 3. Nah, sehingga bagi kasus nu kitu karena aya kemungkinan leuwih nambahan, maka di akhir sunat sujud sahwi. Iraha tempatna sujud sahwi sebelum salam. Samemeh salam pisan kubaila salam dan qobla deui kubaila salam masih dajjal tah samemeh salam teh sunat sujud sahwi di dinya berapa kali? 2 kali sami bacana kumaha sama seperti bacaan salat subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi atau boleh juga dengan doa yang biasa dibaca tuh subhana man la yanamu wa la yasu silahkan. Bacaan salat dan naon tasbih salat tadi subhana rabbiyal a'la atau subhana man la yanamu wa la yasu 2 kali bacana kumaha sami ciga sujud biasa itu geus 2 kali langsung salam henteu tasawuf deui henteu nya langsung salam. Nah lamun nek tasawuf ya dina posisi dudukna lamun engke nek sujud sahwi nya samemeh salam teh kan kedahna lamun tasyahud akhir sunahna duduk naon iftiros atau tawaruk? Tawaruk deh anu bujur langsung napal kana lantai henteu ngadiukan suku henteu namina tawaruk. Takan sunah nama diuk tawaruk lamun tasyahud akhir nya. Talamun di akhir naik aya sujud sahwi diukna teh jadi diuk iftiros sunah nama ya. Jadi diuk tawaruk itu kalau di akhir tidak ada sujud sahwi. Tapi lamun naik sujud sahwi maka dina tasyahud akhir dudukna duduk iftirosh. Segitu salam ya. Nah itu adalah 4 sebab disunahkannya sujud sahwi. Pertama apa? Meninggalkan sebagian sunat abad salat atau sebahagian dari sebagian sunat abad salat. Nu kedua, melakukan hal yang kalau sengaja batal lupa gak batal kalau dikerjakan dalam keadaan lupa. Nu katilu, memindahkan rukun qauli pada selain tempatnya. Anu kaopat, mengerjakan rukun fi'li serta adanya kemungkinan lebih atau nambahan. Tambah 4 sebab sujud sahwi. Wallahu a'lam. Rabin fana bima alam dana Rabbi alimna yanfa'una Rabbi fakihna wa fakih alana wa qarabatilana fidinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'limin anta zuqanal wasi'ah wa
tarzuqanal amanah abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizkian kajembaran ta'amalan subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.